Ayo ngopi heula yo. Oh, mantap amat ya. Oh, rokok aing loba ya. Kamarana ieu batur aing nya. Oh, rokok 3 bungkus di sorangan bae oh ngebeakeun. Oh, aing kamarana ieu rokok. Lit. Erki. Oh, nih Cina bos, dia oh. Oh, orok ieu rokok aing loba ya. Aing ya. Mata oroknya. Teu beak aing ieu. 3 bungkus di sorangan ieu. Oh, aing ngeblak sok di beuteung aing pasti. Aing ngising. Bruh. Gue beak ya. Woi. Eh non ya. Oh, beneran nih dia. Aya aing bu, tilu ieu, 3 bungkus sih nya. 3 bungkus sih. Unu meakeun aing sorangan bae ya, po. Oh. Aing nu mana dia? Waduh, rokok nama aing nu surya ieu bae ya, Erki dia ngeunah ieu murah dia. Oh, hom aja. Naon? Oh, ngeunah tuh kopi ieu. Urut di kamari. Dihaneutkeun ieu nya kopi ieu. Ngeunah keneh. Oh, geus kira inum. Beuh, mantap, mantap. Oh, mantapnya. Naon? Gerak, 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 gerak. Ah. Ngeunah ieu kuehna ieu. Di Jepang ieu meulina ge. Diakan, diakan. Mantapnya. Oh, ieu jelema lapar kan kalau primitif amat ieu jelema. Ih, gila aing. Ih. Edan. Oh. Ieu kue aing kok beak di dia. Si baturan aing ka di dia. Aduh, meakeun ieu lah primitif ho jelema. Assalam dahar. Beak. Oh, beak ieu eta jelema. Oh. Ini aya sabatang ge, Tin. Ih, sabatang teh naon ieu ya. Oh, sama sa ieu samenel. Oh. Ngaku jelema. Mana jel cenah loba lian dulu ti dieu. Ih, kemarin loba ti dieu. Ini aya nyorokan di dieu aing. Ieu mah aing yo. Kunaon? Ini damper aing dulu. Terus Lain jel ieu. Belut eta jeung ubar lain sih jel. Belut eta. Ubar lah belut mah. Yo, ubar ateul, ubar gudig, ubar segala naon lah selain belut ge eta ubar segala naon ya. Kadal segala orek kadut segala ieu mah ubar pokona mah. Geus hayu nyaran. Aing mah karep nyaho teh belut ubar ateul aing mah. Di mana ge jel nya eta belut. Eta ubar ubar lapar jel. Belut mah anu ubar ateul. Loba yang ngadenge mah eta temen kadal teh ubar ubar ateul kadal mah. Oh, eta mah kan ubar ateul nya atuh sarobe sih ubar lapar ge aya bae. Tapi nu nomor hijina mah ubar beuki eta mejayo ubar beuki. Ih, dia mah jel eueuh jel ngan belut ubar lapar eta, eh ubar lapar, ubar ateul teh eueuh belut mah. Aing ubar ubar lapar teh belut. Di mana ubar ateul teh belut? Aing kadal bayawak. Sama orek kadut teh teu nyaho tah can pernah leu. Aing mah atuh cek urang ge tadi. Atuh belut mah ubar ateul, ubar beuki, ubar doyan. Ih, sorang mah nyanyawanan bae. Pokona mah ubar beuki bae. Ih, ubar ateul segala macem tah mah. Nyahoan jel. Eta belut mah ubar ubar lapar doang eueuh ateul-ateul tah mah. Sarua bae ubar beuki, ubar lapar, ubar ateul. Eta bae aing. Ubar aing ubar ubar lapar kita mah jel. Beuki ubar lapar, segala naon eta mah. Dia mah ubar beuki, nyahoanan dia mah. Nyahoanan mah. Dia mah ubar beuki, ubar lapar sarua bae eta. Tah, ubar beuki, ubar lapar sarua bae. Ubar beuki, ubar lapar sarua bae. Sarua bae. Aduh, ih, beuki tah mah. Uluh aing, uluh aing. Berarti ubar beuki. Eueuh, tanggal ateul eta mah. Nya, cek aing ubar beuki ieu mah. Ya. Salah dia Mang JL. Eta ubarna bodeg. Nonton aing Jel. Kade kade kade. Kade keur naon? Keur naon jadinya? Nonton gelut. Rokok, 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 rokok. Mana mana? Surya dia mau rokok apa? Rokok mahal. Mana? Mana? Itu. Oh, menang mental ieu mah. Tilu, tilu bungkus. Oke, orang kali itu. Ayo, orang mental aja. Cut aing. Wow, lumayan. Lumayan. Lu nya. Orang itu. Tilu bungkus. Bungkus ya. Ke mana dia hari ini baik? Ya. Ya aing kali itu, ya wayahna bae pangatakeun belutnya, yang belut. Syarat belut. Yang ubar. Ya, kayak di dahar kayak bisa ngomong. Eta ubarna eta. Lapar mun Jel. Ubar bergudig. Oh gua tuh bergudig belut mah, ubar lapar. Ubar lapar. Oke, ubar lapar. Ya. Ya. Ubar lapar ya. Ubar beuki. Ubar lapar teman. Gara-gara beuki ubar belut. Ubar belut. Gara-gara belut. Woi. Woi. Kunaon nih kunaon? Biasa. Kunaon nih kunaon? Eta baturan dia kunaon eta? Jeung gelek kitu leumpang lagi. Kunaon eta? Ah, ieu mah ilmu semata biasa labuh. Ong adik aing. Belut mah jeung ubar laparnya. Jeung lain ubar atelnya. Ubar gudig, ubar atel eta belut eta nya kanya. Ya mah nyanyahoan dia mah. Ih, buku bener eta belut. Jeung orek kadut sarua bae, ubar gudig. Kamu ubar atel mah eta kadal jeung bayawak. Amun kadal mah ubar beuki. Ini ubar belut ubar nanaon ieu mah belut-belut segala aing ieu orok. Eh, atuh dia belut-belut bae, atuh belut mah ubar eueuh naon seubeuh atuh seubeuh. Belut mah seubeuh atuh di dadahar ku dia. Anu beratil sebel gudig ieu. Eh, aing ujung ngopi jeung aing yo. Jel, aing pasti ini belut aing kok kagak-kagak tah. Aing sarua bae ubar lapar ubar gudig eta. Mana kopi? Aing ngopi. Oh iya. Wow. Itu bae lah si eta mah. Atuh kopi. Sarang batur si eta mah. Ya kopina dulu. Ngopi aing. Bolong tenang gelas. Itu bolong ieu, bagus kan eh. Ih, baturan ieu. Terus si eta mah tarangagan batur si eta mah. Heuh. Oh, sacacap doang. Tetes terakhir. Si Jel dia mah kagehan aing ya. Amis. Kagehan ya mah. Ngopi aing baheula. Aing derok. Barasa ti baheula teh ribut deh ribut gitulah. Oh, jeung kopi ributna. Aing dah. Orengan mah. Mana ieu kuena? Kue kue. Aing mah ngarokok. Atuh eta rokok yang gimana cerita? Ieu mah jeung geus dahar ieu mah. Lain. Aing minta bae mah. Minta bae mah. Coba buka tilu bungkus. Cek saha, cek saha. Cek si Pire di ditu. Pire tadi geus di dieu cenah. Aing. Ayo. Surya tadi dicokot panggedena. Tadi aya tilu bungkus deui cenah. Geus tadi ya. Oh, ayo tilu bungkus. Si Pire, si Pire yo lah. Pagawean aja lah. Oh, aing rokok tilu bungkus mah. Mau kepake mah yo jeung aing. Tah, tilu bungkus. Oh, oh, oh. Tuh nya. Eh, atuh urang hayang ngerokok. Mah kita mah bae da mah. Woi. Tuh, jero ada woi. Kok pohe beak. Kopi beak. Rokok 3 bungkus ieu. Wuh, aing yeuh. Oh, dia piro? Baturan baturan dia tadi tah. Mekeun rokok aing 3 bungkus, kopi, kue. Atuh kunaon ku dia kalah ka ditu. Pugu 3 bungkus eta ku aing jeung kapake saminggu. Hi, dia. Alah anjah. Tak mau belut direk daek we dia mah meunang teu belut nah, meunang teu. Ai, dia ngajak gelut dengan aingnya. Kadi dia ka dieu. Ya. Aing ngajak doang kena aing. Moal anggeus aya anggeusna geus kieu mah. Capek, capek. Geus, geus. Oh, baju aing ngengek leh tuh. Oh, baju aing ngengek leh. Kan kieu beh. Oh, kurang capek ya. Rokok tilu meujung babadakan berang rokoknya. Oh, si baju.